Wih, pick up ke gunung bos, pick up paket ke gunung tuh kan kurang kumah Shopee mah seller ge aya di gunung oge tuh atuh di lembur-lembur ge mata kasok araktif kan sopir teh nyarian akun jualan di Shopee tuh wah resep nikmat manakah yang kau dustakan. Aduh ya Allah, indah kieu ciptaanmu ya Allah. Benernya Shopee narak teh ka leuweung ka lembur-lembur ampun dah tapi kan baik da usaha mah bisa di lembur oge di imah teu kudu di kota wae nya online ge pokona mah well Shopee mah lah sok atuh sing loba orderanana mega gas sugan atuh bala leunghar di lembur oge ku online sakit tuh di pusatna bos.